dapet sarek ini, wae, ya. Iya. Nanti is. Mana mal udang? Mus burang sih, ya. Capek banget lah, puting. Sari jam 12. Ya, dengan kan, mana mal ngedar deh. Mau etan-etan aja, ya. Ulang jadi hoream. Ya, ulah didiu, cek urang mah. Kalau pun jauh, kita aja, nanti, ya. Sebarangkan. Kamari kanyawan si Bella, terus orang ngimpi, yang ngimpi dibawa ku maoda, ku buhaji, ku si Bella, ke desa. Berarti mual ya, mau ngimpi gitu sok sabalik, nah. Nah, tapi kan jadi ku masihnya, jadi enggak-enggong, jadi sararion. Oh, ah. Deket-deket, nu jauh, weh. Oh. Ya, enak ku masih, mana yang tengah duit, mah. Ya, oh, singke kedeng lah, rada berangan, enak, kayak jam 8, kayak jam 10, sugannya. Panas, atuh, ya. Enak, udang mandi tuh orang sarapan mandi subuh sarapan. Orang sare deui kan orang salat subuh bari jeung tukang tipu oge salat mah salatnya nipu mah nipu ya, kudu berjalan dengan lancar ya, yang geus orang arek siap-siap heula tuh arek sarapanna boga naon sih sarapanna sarapan roti nya. Eh, mana kos di Inggris, wah sarapan roti. Oh, ya, selagi mana uangnya lancar ke orang, mah. Ih, jangankan roti. Pisangnya aja, dukut mau kurang dibulikan. Ya, tuh, ya, harus sarapan lah. Rek beberes nungguan sarai, ya, mungkin itu, ya, tinggal lah. Iya, nungguan, ya. Jadi, hati saya sebenarnya nama, tapi bingung ya, lamun saya ibarat tante neangan duit karunya, teis, jabal lalakina jarang balik. Ayah bener tau gini, ah, gantai menang-menang barat duit, atuh, ah, nagihan dewek hari itu, ah. Lagian jariah. Dan aduh, ah, ah, geuning bener Ajeng Rati. Oh, hayu ah. Beli roti di mana sih eta? Di ditu. Ih, hayu we, dahar we nyaho dahar we maneh mah. Atuh ieu urang ngabukakeun hayang ah, meuni perih beuteung. Heeh, bisingan ke mana salatri ih. Heeh, jaba balikna beurang ieu teh. Akunya urang sing meunang loba ngentaan jariahna. Heeh, didoakeun ku urang ya. Sugana aya jelema lieur deui kitu. Lajeng urang-urang kene nya. Nya hooh. Meni alabatan di luar nagari. Kalau meuli loba deui mah urang meuli pizza nya. Heeh, meuli pizza. Dahar oge ulah jeung terihu utuh ah hayang daging kebo. Oke meuli nya. Urang masak tenang we. Nya doakeun nya urang sing meunang loba nya, sing loba ibu-ibuan memarere duit jariah. Utamakeun mah ulah panggih jeung si Bella ya. Heeh. Oh, rasa mah. Aku sendiri liwa, aya wae di jalan sia sebel da aing mah. Jadi ieu teh jiga penghalang rezeki maneh teh nya. Di baheula kos kitu aing nya. Oh, padahal masing-masing we nya teu ngarugikeun manehna ieu. Heeh, memang pasti ngomong ka mah ulah. Ya, ini bari lempang weh. Untung bang dahar nah. Kurang manten itu sih teh. Oh gede man panon pe geus moncorot. Heeh, oh, maneh ah. Mangat nya. Tapi urang sampai peren kamar. Kajen-kajen di urang weh. Eh seseuhan ge kurang di seseuhan nya. Mas komna mana sih? Aja hareup. Di hareup. Heeh, hayu urang mangat nya. Masker kade. Oh, aya ah masker. Teis, seseuhan orang poho can dipoekeun. Heeh, oh, tenang, tenang. Kan maekeun nya. Oh, tenang Neng Dulis, bageun. Urang rek mangkat heula doakeun nya, sing lancar, sing loba jelema anu ka tarikku. Bagina mah rada poekeun nya. Nya loba poekeun urang sieun anu merkaos. Ke bising ka panggih si Bella. Urang sieun di totoang itu, nah kan cenah sok loba begal. Mending tuh di begal. Ya usih nya. Nya hooh. Heeh, pokona mah hati-hati we nya. Hangges nya ah. Sing sukses nya. Ih, alah si Iem main nama jadi ATM berjalan aing. Kan be soalnya kayak aing terbalik ke. Main nama si Iem iya ah. Alhamdulillah, Iem mah dagang keterusan. Can bara rosenan meren iya batur. Dahar dang daunan. Itu daging mah bingung jualan naon deui gitu. Ugo iya anu gede modal mah kieu, gede untung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Haji. Hei. Keur naon eta? Iya mah keur meungkeutan iya dang daunna. Oh, hadena aya kene urang teu kabagian wae mah pangabeuki japa. Iya Bu Haji arek. Arek mah. Barasih. Baradeui sih. Ya iya loh, bahkan itu di jerogi candi beketan. Oh, guys, itu memang nu ayat, ta. Tilo. Baraha, mak? 2000-an hijina, jadi genep rebu.
Ya mah ya 10.000 kajen leuwihna teh. Oh, alhamdulillah Gusti. Hatur nuhun Bu Haji. Arek dahar bareng mah. Moal mah itu cen ngider, marek ngider heula. Oke, balik ngider atuh rek dahar bareng nya. Emang Bu Haji teu liar? Entas, tas liar. Oh, tas liar. Beres Bu Haji mah liar wae bisnis wae. Ya liar ge pan ya hasil. Oh, ya alhamdulillah, tapi hasil. Hasil saya tinggi mah. Alhamdulillah, sing seueur rezekina Bu Haji. Amin, amin. Sing sehat awakna ya. Oh, emak ge sing sehat. Oh, batur mah. Ya Allah, ari kos emak mah alhamdulillah bari jeung teu sehat oge dipaksakeun usaha Bu Haji. Oh, emak. Lamun teu usaha mah balangsa. Oh, boga anak hiji-hijina kos. Naon? Ya ah, mama geus teu mikirkeun si Iem ah. Oh, mah tong pikirkeun pentingna diri mah we heula. Kaya mainna mah ngorek teh gede tanaga. Iya, ngomong-ngomong Bu Haji, cenah bener cek si Bella kamari ka dieu cenah. Anu naon-naon menta-menta jarinya teh eta si Iem. Oh, mah mirip banget tapi kan ningali muka aslina da. Ayeuna teh cicing di si Iis nah. Tong kumare diintip. Kumare diintip ke bari ngider. Oh, mah intip we. Tuman budak teh mencape. Heeh. Ya dinipuan batur ku si Tuman. Tuman. Emang ngomong-ngomong we rek reueuh ya. Oh, iya Bu Haji. Endah. Biasa nu gendut tak ribut wae. Nuhun ya Bu Haji. Ayo nyamanya. Ayo. Yeuh, assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah Pang Laris cenah. Masaran aing da. Si Iis kitu-kitu oge bermuka tiga nya manehna mah nya. Eh, nomor tilu. Naon sia? Aing ge nyaho. Nyaho naon? Si Iem disebutkeun ku sia nya. Emang aing kalong wewe. Nyaho kalong wewe sia kan kos kalong wewe tuh. Aing ge nyaho. Ye Iis sia ulah sok ka bawah sok ka bakaba biasana sia ulin jeung aing, aing mah sia ngahindar wae. Maaf ya, aku tidak ngerti kamu ngomong apa. Oh, aing mah ka ilu-iluan si Iem jadi balagu oh sia. Ye sia da angkeun jendang kang mah ulah balagu. Heh, tetahan dah. Sia tarang ngajinya, sia mah ditiung doang ge teu dipake sih. Yo ya. Dengekeun. Jelema anu ngabohong wae cek ustad oge pamali dosa. Emang aing ngaji kudu bebeja kasian, kudu pamitan. Sia mah unggal isuk ge unggal tangaring-aring ku kae di imah. Mun meni hayang nyaho banget urusan bae. Angger wae sia boga pangabutuh mah ka aing lain ka si Iem ieu. Aina sia kitu-kitu ge ngampikeun si Iem kayak ge ka nyahoan teri lage ku aing tepokeun wae. Henteu, teu ngampikeun. Sia mah odanana ka aing sia. Coba hayu aing aing ka imah sia. Nyanyi arek mangkat. Hayu tadi tuh main. Aya ka imah sia kunci lagi di sia. Sama kitu sia kolot-kolot geus sarwana teh hina ka si Iem. Ah sia teh nyaho wae bari nagi emong kunaon sia mun si Iem di aing. Ayo. Lamun misalkan di aing. Berarti sia heeh si Iem mah di sia nya. Ih sia ulah sarwana Iis mah odah ge tuh unggal poe neangan si Iem. Aya eueuh cenah dikontrakan ku sia mah disumputkeun. Teh aing teh rumah teh nyumputkeun. Hayu. Sia mah kos kitu. Plinplan sia mah. Tuh, gedeng ge sia kos si Iem. Gelo. Bung aing teh. Ih, dasar jelema juri kita mah. Nya hayang nyaho urusan batu. Sepi banget, geuningan ah. Keur mah panas. Kamarana jelema sih nya. Aduh, wayah ki can bebeunangan. Biasana mah wayah ki teh meunang 50, ayeuna mah boro-boro ah. Kalembur itu enggeus dipapai, lembur ieu enggeus. Kari kalembur kali jati sugan can nya. Duh, ilah. Cuman meunang sakieu, ieu duit. Nyamo api mahian. Meunang sakieu mah boro-boro pake balanja, pake meuli baso oge kita di totoang sawah, nyaburas meureun. Ampun ah, aing mah rezeki teh. Hayang we, cocoba teh. Siakan, sia teh kapok-kapok sia Iem. Kunaon emang? Sia eling tadi teh, ya dosa. Aing mah geus eling Bella, aing mah cuman emang mentakeun duit sakeur masjid. Masjid mana aing yang nyaho? Masjid anu di Totoang teh ya. Eta mah geus aya bagianna si Rumsi. Oh, sia mah sok tahu buku aing. Ya Allah, Iem, aing mah ngabejaan sia Iem sebelum sia paeh diajab. Keur mah sia teh dosa mahulu ka maoda, ayeuna sia kikieun. Yo, aing mah boga kenalan sia. Aing boga kenalan sia di Facebook. Aing mah dititah, dititah, aing mah dititah. Usaha ku si Iis lain. Dititah lain. Sia sembarangan wae. Sia sarwana jeung si Iis ya.
udah sok mitnah, mitnah lebih kejam dari pemerkosaan. Nya aing mah lain mitnah, deket tepuk ku mata aing ayeuna. Siang ngajual ngaran masjid, iya bisa tanya lo nya. Baheula aya anu ngabusur masjid saeutik ge meuni keken. Ayeuna siang aku ngaku duit masjid sia idih ka kasieuna sia. Diam kadenya aing mah ngabejaan ka sia ye. Baheula aku jelema nu sehat, iya urusan jeung musala busit teu 2 poe teu saminggu eta mah. Ya tapi kan aing mah ieu beramal. Jadi beramal di mana? Lamun beramal ge lamun duit teh heueuh ku sia di kamu salahkeun ima duit aku sia di lebok. Nya suka beuteung sia jadi tai. Sia mah bisa wae. Mun jalan bisa wae ieu mah aing mah sakieu masih bangga ka kene sia. Ngabejaan sia. Gue pake mah poin sih, tepokun poin kita akan kama udah aingin nyawa saya izin di Mas Iis. Acek saha? Nanya aing teh aing mah boga indra ketujuh. Aing mah izin di lembur nu belah itu tunggak jati. Udah, udah siapa ke sebalangsa kayak nanya. Gue yam cek aingin naon siapa ada usaha kemana mana dia mau ah ngulipak di dia kene. Eta mah bisa-bisa na sia we ah. Nyalain bisa na aing ya. Baheula can lila eta sia emas rawoy bedegong kata tangga ge ka aing ge teu wau. Ayeuna mah eta anjariah gede ge sia nyapir iya. Tapi ku ieu aing nyapir eta anjariah ya, sangkeur masjid teh sangkeur aing iya. Teh siapa bedegong hirupna ka maodah ge ka kolot sorangan sia mah nincak miceun komodo ayeuna sia ayeuna mah geus balangsak maodah ge mah sudieun jeung sia. Komodo teh aing ngabarina ge teh cicing di maodah iya. Mah nyaho teh cicing di sia odah ge. Irah-irah sia diusir ku Si Iis. Aing mah tericing di Si Iis. Si Iis boga salaki, komo ka bisa meta tolong ka aing. Embung pisan aing mah narima nu kosong. Tarina aing mah moal balik ka sia, ku haji ge kuring di bejaan di dieu, lamun aya si Iem nek ngendong nek naon ku aing bejaan ulah daek. Kolong jembatan ge masih lega, Dirupna teh kitu wis aya. Geus aing rek keliling deui, panas-panas gila. Yo, siapa mah nek usaha ka mana-mana wae ge moal sukses di dieu kene sia mah. Emang sia dewa. Oh nyalain masalah dewa, matak siapa mana ke Abu Dhabi, ke Singapura, ke Taiwan, ke siapa matak sukses. Tah, ku aing sumpahan. Bu Haji, nasi yes. Mana? Eta, urang mah tas liar menang iya. Beli di sana iya. Di maodah. Dagang kene? Dagang. Pangabeuki mungkin di kamar iya biar aku naik. Ayang urang iya, kene usit. Tenyaut ngomong nama tadi ayah, cina cuman cina di bengketan. Kayak gini dari kemarin ya. Iya yes. Ayo kita nanya. Nanya naon. Jujur mana nya, lo bohong. Terus lagu ay, jujur. Oh nya. Tunggu naon ya hati. Pas siom lah bohong mah. Ente, mual. Pas siom mah kayak tengah bohong. Ente, mual. Ya saya nyumputin si Iem nya. Tuh nya, tadi si Bella ngomong orang nyumputin si Iem. Bayana Bu Haji, coba. Pas siom mah ngaku enak, cek aja kan bilang bohong. Jujur lah padaku. Ente Bu Haji ente. Ayu ulin mah osok emang naya ayah. Apa tuh tas siom mah ngebohong ah. Ente, ayu orang tarang ngebohong. Oh tadi mah udah siom ngomong aja kain. Kan siya didagdag mah odas ya. Hei, ngecek mah odas si Iem ayah cina di mana nyumput. Ah paling ngecek si Bella mana yang nama. Ya kemarin nu menta jariah siya kok si Iem banget. Bawa-bawa siya mah disumputkan ah. Kurang tapi itu udah manggi dah tukang jariah sekali doang. Kok nyai ngemanggihan di jalan siya menta-menta mamawa naun si okos basko mejeng eta jeng buku tapi di masker. Ah orang mah nuntus sih temanggihan ah. Kabeh nyaralahkeun urang wae siap. Ah, siap mah bawa-bawa ah. Henteu, beneran. Saulah nyumput-nyumputkeun jelema mah kan siap mah ka situ saung utang wae. Mun nyumputkeun si Iem, imah urang geus harurin ku anak urang. Tapi mau da rek datang sia ka mane sia? Ya datang wae. Ya dipariksa sia imah mane sia ka nyawane era sia. Ya geus imah urang pariksaan mun aya geus bawa jeung naon ngapian si Iem. Satu kasih, yes. Ya sugan gitu si Iem si na usaha. Siun sia. Jadi si Bella Bu Haji cenah mah odah teh ngadadak aing. Aing kumaha sih nya? Apa diusir wae si Iem nya? Eke mah aing kababawang teh na. Aing mah jadi liur pas dia teh nya aing teh buru si Iem. Mana mah kan balik usir wae ah. Udah ting ah. Mana nyahonan cis-cis wae mama keur pusing pisan.
Kenaun sih. Kanya huan mama nyumpitkeun teh iya. Iya sih iya mama. Mana mah hayo-hayo wae maneh nu ngeunah oge jajan oge maneh. Heh duitna ku maneh wae. Mantakan ge cek urang ge ulah nyumpitkeun wae teh iya. Kumaha sih eno urang usir yuk. Ayo balik yuk. Nya. Ieu mah aing wae katempuhan ah. Oi. Harayang teh euy. Dang daunan ye. Kunti, ya sugan weh, ayo nuker modoy. Aoy, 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 anaknya mata diuruskan tuh. Terus kapanggil di wae, menta-menta. Bener itu si Eta, Mak? Ya Eta emang si Iyam bener? Ya, unggal uing papanggil jeung si Iyam. Si Iyam pake masker, ta iya nanti menibuni. Mama wae Eta jing-jingan. Kokos kia. Jeung buku, ngomongnya jeung majis talim weh. Tapi emak can amprok deh. Ya kan itu nate yang kaya masih iis. Tak bagi nyider sakalian. Mama diantep wae, iya emak. Ngerakeun sih ya, eta anak saha anak si Odah, cenah si Kasman teh. Ya udah, ai nu era nama. Oh, ah mending-mending heuh di kamu salahkeun eta dipake lelebok ku aja si Iis. Ai nu bener ai di si Iis. Nya nyaho teh di si Iis, ai nu teh mah si Iis bangunna kos tu ngabohong wae. Ya coba tuh marek pura-pura dagang ya bener teh aya si Iem kitu. Ya ngomong-ngomong dianjuk ya manya. Ih, ulah ah masa kieu-kieuna dianjuk. Mah kore tangan cuma dagang kos itu oge ya jadi jelema mah kudu dermawan mah Odah. Keur mah anakna kos kitu nya ngare masalah ayeuna indungna medit. Mantak teu meunang bantuan ge kos kitu tah batu kan meunang bantuan mah Odah dong teu meunang teu diaku ku desa ieu mah Odah mah jelema na medit koret. Sulit deui tah mah Odah mah. Tuh si Iem tempona ulah dagang ah euy ah euy we. Diomongan embus diantep wae. Si Bella mah kitu banget ka aing teh ampun teingan. Teu karunya pisan ka aing teingan geuleuh we jeung geuleuh. Coba arek ditempoe lah tuh ka si Iis, bener tuh aya si Iem. Si Iem balik encan sih nya. Encan dah. Kumaha nya ieu nya? Orang geus nyaur, si Bella geus nyaur, Bu Haji tadi negor deh. Aku udah diusir we nya, balik mah. Gila banget sih mending geus burit pisan balik kene wah si Wartiem teh ah. Sampai aing mah ninggal juga. Neng Iis. Mas jualan naon? Iya, jualan dang daunan. Iya mending geus pareot. Heeh, bari atuh Neng. Oh iya 3 bengket sabaya, meak teh. 3 bengket ieu jadi 6.000. Guys, goceng, goceng. Goceng. Ajeun me nyeapkeun. Oh iya. Nyeapkeun. Neng. Mareng nanya. Nanya naon sih, Mak? Si Iem cicing di dia. Si Iem cicing di dia si Iem. Itu, Ma, wah ini geningan. Cina cek si Bella, cek Bu Haji, cina cicing di dia. Oh, nyalah kau mereka orang mante, tak cicing di dia iyo. Ayo ulin mau sok kat dia. Ma, Ma kenal di dia. Iya. Oh, jadi benar, siapa itu nipuan Batur. Ama cek saya nipuan Batur, fitnah mak ulah kang ngomong ka Batur nipuan Batur. Terus eta naon saya minta-minta jari. Ya masa keur majelis taklim. Siapa berani nipu ka aing eta aing ladang dagang aing di rewod da kabeh. Ya mawe moloon, nyaho cerang ka anak sorangan teu wau. Teu mah ieu di distorkeun. Distorkeun ka mana? Ka majelis taklim pembangunan sakeur ke bakal di akhirat. Terus sia ngajedog di dia. Tadi ngajedog di si nya. Nya kumaha ulah? Emang ka mana si Imas ya? Oh, wah, geus di Jabel Bang. Oh, diusir sia di kontrakan. Oh, geus aya meureun 2 minggu mah. Berarti sia malarat ayeuna barangsa. Ya heeh. Tah eta mah. Ya, dengekeun sia dadaekan anu diicingan ku si Iya. Nah, babatul madaekon mah teh nya. Nya urang mah tadi nama. Aing mah teu sudi anu jadi indungna teu sudi da diicingan ku si Iem. Ya si Iem mah saling tungguna deui mah. Oh, ka mana deui perlu icing di kalang jembatan. Sebagai pembaturan ya. Tuh, waktu mah babur kalau corangan kos itu ke anak. Terus sia nu kieu dijadikeun usaha dosa sia ka anu ngalaporkeun sia. Ya mah ieu mah jeung majelis taklim. Disetorkeun nya. Heeh, geus disetorkeun sia dosa sia. Apa batunna da mah minta ieu dong. Hayu genepan. Terus sia menang di mana sih lukis kieu? Di teh saha? Di teh itu lembur belah ditu tuh mah. Lembur naon sih ngaranna teh? Aya we lah, mah tong kudu nyaho. Ini si Bella ngomong nak gitu, cen
siapa nipuan itu. Ah, mama kocok apa apa si Bella. Bella tanya mama, duit nanti pakai resiko si unggal gue. Ya ampun, mama harus percaya Kak Batur apa ke anak sorangannya teh. Tadi si Amu di penjara sih, si Kak bawa bawa sih. Pirak mama, ya tengen orang mual mau di dang daunan atuh mah. Ini mau nanti nah. Tangis saya nak cacing di dia, mau di emak. Tapi kalau nama minum jamur nyawa dia. Kurang ambung ah cicing dirinya abrahnya kayang di teis ah di teis mah datang mah nah wae aing mah teu suri di cicingan ku si Iem geus aya napa bawa mata si Iem tah embung abrah aing jeung teis cicing jeung teis salah urang ke balik ya nyakeun bae atuh ah urang kan sarena di kamar kareup ieu dengekeun mun siang jadi dobi mah batur udah digawe umbah piring jeung seuh. Nya tau ke daiknya. Udah tahu diri jadi jelema. Tahu diri tak ge maah. Usir. Usir is aina kene usir. Oh iya maaf. Ambung. Kada kamu mau masalah ka aing. Mau orang yang nyunta. Iya, dengetan aing. Geus isukan mah ulah kikian deui. Saya di penjara. Nya kikian oge da ieu mah ti tahunnya, ti tahun di ditu di majelis taklim. Iya mah kita cenah mah. Tapi bener teh eta duitna. Ya bener, duit nama. Kayaknya mah duit tuh di lebok kusia duaan. Eh, mama bisa wae ngadi ngomongan baturnya. Oh, si Bella mah ngomong dengen mah. Ini janji nama ngendongna dua poe mah, makana pulang. Terus ieu geus barapa poe seminggu? Pantesan atuh saya teh ulin-ulin yeum, ka imah yeum eueuh ulin-ulin wae ka imah teh. Ngarek naon nya? Da ieu mah aya tugas. Geus sia di ditu loba deui duit tara ulin deui nama. Kampura mah urang lain ngumbung bebeja, da urang isieun jeung ka babawa. Lamun bongga babawa usir ayeuna keneh. Mau udah mah kos gitu lah tuh teh iis. Ya mah bingung ya. Mau mah orang mau ngusir orang kudu ka mana? Makan ah di mau urang. Mau mah mau mah si Bella mau haji. Mau mau teh mau mah. Mau naik cing di dia. Bingung ya mas. Mau naik cing di dia mau mah. Naik cing di dia. Kamu kain usia wa, ada yang mau cerita apa ya? Bukan ini dia. Siapa kalau kos gitu duitnya mana oke nungguna jajan wae. Yuk orang kalah si Iem yuk tengah kerjaan. Oh, ya ngomong-ngomong iya dianjur kok lah. Eh ulah ulah. Kasi bejaan oke kuing ini jatuh. Bong tau. Itu dicokot pan iya dibeli kusi. Bolong sih Bella. Potong.